Mana ada babang di situ ya? Sok masalah gonokeun naon ya? Gonokeun terus. Amun gonokeun anehna teh aya jeung jeurihan oge. Penyakitna jeung jerikan meureun. Jeung jerihan. Eta mah romehun, Mas. Jadi nuki. Ente meureun, Mas. Ente asli. Meureun salah ieu. Jeung Abah pernah. Entu. Sisi ka ieu. Kepatil. Aduh pedangnya. Itu enak gonokeun. Jauh kana jeung jeri teu ngerti. Jadi tembus bareng ente teh ka dieu. Jeri nu kieu. Tah sok. Jeri nu kieu naon penyakit naon kieu di dieu. Gonokeun oge. Hah? Walikat, walikat. Gimana mah di dieu ka tadi ka dieu urang teh. Bisa. Nah, gonokeun mah teh mah da tinggal masalahna. Kan balam gonokeun teh bisa nyembuhkeun teh kunaon kusang kadogikeun balik deui tangguh digelang bae dogkeun dari aku bener pernah ngalaman Abah teh mun balam mah make ieu bulao bulao teh nya ngaparagi eme aya teh kumaha naon jeung nog aya jeung dogi sangu di balogan jadi si micen penyakit mah kadogikeun kan penyakitna di dieu geuna tangguh. Apal bae lama mun sakan salah bantal teh kan bantalna kudu dipoe. Kebugeun kudu. Kebugeun. Heeh. Kebugeun gitu. Kan harus diselidiki atuh. Jadi eta teh ka abusna teh budak baheula mah sok aya anu jadi mata. Naon kebug? Pas aya ulah ngahalangan di pelang dalada. Ieu teh konten tanpa arah ya. Pelang dalada cenah. Pelang dalada cenah. Pelang dalada. Nah, sebelang lalat tetap kita balama. Tong iya, tong tong diuk, tong halangan. Maksudna mah tong diuk dirinya bising halangan gitu. Kita lapung. Jadi ayeuna mun urang ngodokeun di piceun di oleh ka teteh da sebelumna mah lain eta. Sugesinya ieu teh, Bung. Jeung mitos. Jadi eta teh eta mah perumpamaan, perumpamaan. Lawanna kan pelantara.